Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadongeng deui mitra-mitra pemirsa di rancangan ku Mang Guru. Mang Guru bade mangdongengkeun deui neraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Santri Pinilih. Ieu dongeng karangan Kang Heri Supriyadi Cianjur. Panginten ayeuna teh nincak seri anu ka-33. Mitra-mitra pemirsa dongeng Mang Guru tong hilap etang-etang iri ngarojong ngadedel kana lumangsungna ieu acara dongeng diantos ku Mang Guru like, komen, sareng subscribe-na. Sok kaparayun sadayana. Mitra-mitra pemirsa dongeng Mang Guru sanggeus asup ka wewengkon pasar dirim awewe anu samemehna jojor lelatan. Ayeuna mah leumpang siga biasa bae ngan pedah rada gagancangan ayohna mah ngimbangan lengkahna si Ajo jeung dua baladna anu keur pating garadig rada jauh di hareupeunana. Eta awewe anu tetela geuning Neng Tina sakapeung gancang ngarandeg heula bari api-api nempoan dagangan anu ngampar. Mangsa kareret si Ajo atawa anu jadi baladna rek ngalieu ka tukang. Anjir, mani geulis oi. Oh, moal dititah barang gawe mun seug daekeun dijadikeun anu ngora teh mah. Neng, kangkungna Neng, salager keneh ieu mah. Bios dimirahkeun we ka Neng mah. Maduna Neng, supados tambi manis. Neng Tina mah tibang maledogkeun imut kanu keur pating kecewis jeung kanu pating celengkeung nawarkeun daganganana teh. Imut anu ngandung pangirut matak pating sareblak hate pikeun sakur lalaki anu nempona. Palebah tungtung pasar leok si Ajo mengkol ka belah kenca nyorang jalan leutik dituturkeun ku dua baladna. Neng Tina beuki ngajaga jarak bari sakapeung salungkar-salingker sangkan teu kanyahoan. Sanggeus rada anggang ti pasar entuk namah anu tiluan ngarandag di hareupeun hiji wangunan imah anu kawilang gede. Imah panggung can usum imah bata siga kiwari sigana ari ka wewengkon pilumburanana mah ngan pedah katempona leuwih weweug. Nya sok sanajan geus aya pasar tapi masih keneh pilemburan kasebutna ari wewengkon eta mah pasar lokal mun ceuk istilah dina zaman kiwari teh mah. Sakurilingeun eta imah disarigsi ku jangkungna pagar awi anu paselang jeung kai golondongan. Teu lila antarana panto pagar aya anu muka. Neng Tina gancang nyalingker deui mangsa si Ajo jeung dua baladna luak lieur heula. Bus anu tiluan arasup ka tembong panto pagarna oge gura-giru aya anu nutupkeun deui. Gancang Neng Tina ngetayap neangan tempat anu sakirana aman. Dina sela-sela jangkungna pagar katembong ku Neng Tina si Ajo jeung dua baladna keur tarungkul di tepas imah siga anu keur dicarekan ku saurang aki-aki anu tetela geuning Bah Atong. Digigireun Bah Atong hiji tangtungan anu jangkung badag beupeuleukek ngilu nyarekan. Geus apaleun pisan Neng Tina mah eta lalaki teh tayalian ti si Jolad. Di dieu geuning ayeuna mah ngajaradogna teh paingan di leuweung geus eueuh. Dagoan siah wawales ti aing. Kitu gerendengna Neng Tina kalayan sorot mata anu dubanakan si lalatuan. Hayang neangan mangsa anu hade sigana mah Neng Tina teu langsung nyampeurkeun si Jolad jeung Bah Atong malah gura-giru mulang deui ka Cilanjung. Di pasar ngahaja meuli heula daging hayam jeung lauk mas anu kiwari geus jadi karesepna. Hayam kampung daging hayamna oge sigana mah can usum hayam broiler siga zaman ayeuna. Cag tuna heula lalakon Neng Tina anu kiwari geus nganyahoankeun tempat panganjarakan Bah Atong jeung anu jadi muridna. Ayeuna urang samper heula kaayaan Jang Didin anu meh-mehan karampas duitna ku si Ajo jeung dua baladna.
Mitra-mitra pemiartub dongeng Mang Guru sanepina ka imah Jang Didin gura-giru nenden heula duit mangsa ditanya mawa naon-naonna ku indung na teh teu langsung balangka pajar teh mawa pakaian titipan batur ari bapana Jang Didin mah keur teu nyampak di imah cenah mah keur aya kaperluan ka tatanggana. "Haha, Mak," ceuk Jang Didin jiga anu asa-asa mangsa rek nyarita ka indungna anu harita keur ngoleskeun apu kana lambaran seureuh di patengahan rek nyeupah sigana mah indung Jang Didin tiba ngareret. "Haha, oh 2 minggu deui si Aris teh rek kawin Mak." "Ari maneh pan ti heula oge Jang Arisna geus ngabejaan." "Haha, nya Mak. Ari maneh kunaon Sardin? Asa loba kabuhulan kitu." Lain kitu Mak. Uing oge jadi hayang kawin." "Kawin? Sardin. Yeuh Sardin. Ari rek kawin teh kudu boga waragadna anu kawilang gede. Kudu boga heula pacabakan matuh keur nyumponan pangabutuh sapopoe. Heuh jeung anu utamana mah kudu aya heula awewe anu daekeun dikawinna. Pan maneh mah mana? Can kungsi aya beja bobogohan. Rek kawin jeung domba kitu. Ahihi dedeh." Tempas indungna Jang Didin ditungtungan ku cungar cengir. "Ih ari emak. Matak Didin ngomong hayang oge. Geus aya awewena atuh Mak." "Saha Didin?" "Nyi Adah Mak." "Nyi Adah? Astagfirullahaladzim. Apa Nyi Adah mah geus bogaeun salaki sateh Sardin?" ceuk indungna Jang Didin siga anu pohara reuwaseunana. "His, lain Ci Adah pamajikan Kang Mansur Mak." "Adah mana atuh? Da asa eueuh deui anu ngaranna Adah ari di lemur ieu mah." "Urang Jatilinduh Mak. Babaturanana pi pamajikaneun si Aris. Baruk anak mate bobogohan jeung urang Jatilinduh. Bisaan Sardin. Cacakan bapa maneh mah baheula eraan pisan ka awewena teh. Tong boroning kanu jauh. Cacakan ka emak anu masih keneh salembur oge. Sok tungkul sakalian panggih teh." "Alah sia, gabah ngomong teh." Gebeg Jang Didin jeung indungna siga anu pohara reuwaseunana mangsa ngadenge eta sora teh gancang duanana ngalieuk. Tetela bapana Jang Didin geus ngajanteng dina lawang panto. Indung Jang Didin gura-giru nungkup bibir dibarengan ku ahak ehek siga anu keur nahan piseurieun. Jang Didin mah nepi ka ngeh kei nempo kitu teh. "Waduh Din, keur ngora mah bapa teh bobogohan jeung urang Cipalid wae. Ari pek teh indung maneh nyorobot hayang dikawin." ceuk bapana Jang Didin deui. Kituna teh ditungtungan ku diuk di hareupeun anak jeung anu jadi pamajikanana. "Lah, si bapa ketang anu teu sirik nepi ka ceurik hayang jadi kabogoh emak." Dikitukeun teh bapana Jang Didin mah nepi ka ngabelehem siga anu era. Jang Didin nepi ka ngabarakatak ayeuna mah asa kagugu kudu jadi kolotna. "Si Didin teh geus hayangeun kawin cenah bapana. Abitaeun ku Jang Aris sigana mah," ceuk indungna Jang Didin mimiti daria. "Hayang kawin? Nya, geus aya cenah awewena mah urang Jatilinduh." "Saha kitu?" ceuk bapana Jang Didin ngareret kanu jadi anakna. "Nyi Adah Pak. Nyi Adah budakna Kang Lilik kitu." Jang Didin nembalan ku ungeuk. Geuning eta apal bapana?" ceuk indung Jang Didin kurang kerung neuteub ka salakina. "Nya apal atuh, pan basa dititah ngagantian bini buncis anu Mang Opa oge. Di Kang Lili harita teh. Heuh ari kitu geus lila bobogohanana jeung Nyi Adah teh Din." "Hayam beureun sabulan mah Pak." "Yeh heuh nya paingan atuh asa mindeng ulin ka Jatilinduh. Rek bae ari perkara milih pi pamajikaneun mah Bapa moal pipilueun Din. Datang tuna maneh oge geus bisa milih anu cocok jeung sakirana pihadeun. Tapi tong hayang ngaburu-buru da ayeuna mah Bapa teh can siap waragadna.
aya oge domba, da moal cukup ari ukur hiji mah dombana. Haha, keur waragadna mah geus boga didin oge, Pak. Mangsa anakna ngomong kitu teh, indung jeung bapana Jang Didin mah ngan ukur silih reret dibarengan ku kurang kerung. Ari Jang Didin teu langsung ngomong deui gura-giru bae ngoloyong ka rohangan kamarna. Kalayan tekung silila oge geus ngurunyung deui bari ngajingjing keresek gek dina tempat diuk anu samemehna. Naon eta Din? Ceuk bapana Jang Didin neuteup keresek dina cekelan anakna. Teu nemalan Jang Didin malah gura-giru ngudar tungtung keresek anu ditalikeun. Ngan gebeg nepi ka pohara ngajareng hokna indung jeung bapana Jang Didin. Canggeus nempo keresek anu tetela eusina duit anu pohara lobana. Duh, duit di mana eta teh Sardin? Ceuk bapana Jang Didin can rerep kareuasna. Haha, ladang kukumpul, Pak. Waduh sia, kukumpul ladang nanahaon. Dalah maneh mah milu kuli oge, karek daek ayeuna-ayeuna. Cing jujur sia. Maling duit anu saha maneh teh? Ceuk bapana Jang Didin nepi ka popolotot. Astagfirullahaladzim, Sardin. Ajan balangsak oge urang mah ulah puak paok sia teh. Ceuk indungna Jang Didin pipileueun nyarekan. Hehe, lain meunang maok si Aris ieu mah. Bakat ku gempeur sigana mah nepi ka teu sadar Jang Didin ngabejakeun anu sabenerna. Di Jang Aris meunang maok kitu. Haha. Ngan maok jeung maok weh ceuk Jang Didin siga anu pusing. Terus di mana atuh Din? Teu diengke-engkekeun deui ngan dadak-dak weh antukna mah Jang Didin nyaritakeun perkara anu sabenerna sakumaha keterangan ti Jang Aris anu kungsi katarima ku dirina. Perkara alasan Jang Aris anu nepi ka mere emas teh cenah mah hayang bareng kawinna teu kaliwat dicaritakeun. Indung jeung bapana Jang Didin nepi ka bararengong mangsa ngaregepkeun caritaan tinu jadi anakna teh. Haha, tah kitu malah mah basa si Aris mere duit keur meuli domba oge. Eta teh sabenerna mah mayar zakatna. Tapi tong loba bejak ka sasaha bisi gujrud. Didin oge satadina mah moal balaka ngan hese rek ngabohongna. Hihihi. Ceuk Jang Didin mungkas caritana. Masya Allah. Allahu Akbar. Kolot Jang Didin nepi ka bengong. Tah eta duit cekel ku emak pangjakatankeun deui. Da Didin mah teu nyaho takaran zakatna. Si Aris mah tak nepi ka mikeun eta emas teh. Bakat ku nyaheun we ka Didin. Moal beak duit sakieu dipake kawin mah Din, ceuk bapana Jang Didin. Sesana mah keur ngomoyan imah we, Pak. Sakedapan mah kolot Jang Didin ngan ukur silih reret. Jadi rek iraha atuh nanyaan Nyi Adah teh. Da kudu buru-buru meureun ari kawinna hayang bareng jeung Jang Aris mah. Nya sagancangna we atuh, Pak. Isukan we atuhnya da ayeuna mah geus sore teuing. Nya, Pak. Nu penting mah kawinna bareng jeung si Aris. Nyai, gancang balanja keur bebekalan isukan ka Jatilinduh. Ceuk Bapak Jang Didin langsung mere parentah kanu jadi pamajikanana. Omatnya Pak, Mak. Tong bebejak ka sasaha. Ayeuna Didin mah rek ka Jatilinduh deui rek sasaduh heula ka si Aris. Eda ieu Rusia kapaksa kudu dicaritakeun ka emak jeung ka Bapak. Nya, jeung atuh ari rek ka Jatilinduh mah nuhun kitu ka Jang Aris nya. Ceuk indungna Jang Didin. Nya mak rek meuting di ditu hoream bolak-balikna. Harger ari maneh. Pan isukan rek nanya anana oge. Piraku malah meuting di imah batur Din. Ceuk bapana Jang Didin muncereng. Atuh nyakeun bae we Pak. Rek mawa salin we ka dituna. Jadi teu kudu mulang heula. Isukan tah majeng Bapak nyamper heula Didin ka imahna si Aris nya. Sakedapan mah kolot Jang Didin tibang silih leret. Sanggeus sagalana kaharti antuk nama Jang Didin diidinan meuting. Memeh indit Jang Didin ngawanti-wanti heula ka indung bapana. Sangkan perkara asal muasalna duit teh ka kolotna Jang Aris oge ulah nepi ka dicaritakeun. Geus kitu mah kalayan siga anu rurusuhan Jang Didin ninggalkeun imahna muruk ka lemur Jatilinduh. Anu salila ieu jadi padumukan Jang Aris anu jadi sobatna.
Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru teka catur di jalan nama sanggeus nyorang lalampahan anu lumayan matak meres kesang antuk nama Jang Didin anjog kaburuan imahna Jang Aris ditepas imah kasampak Kang Husna jeung Nyi Iyam keur ngawarangkong. Ngan bolak-balik wae Din, teu capek kitu. Ceuk Nyi Iyam ngareret ka anu anyar datang. Hayang meuting di dieu, Cek. Karasel di imah mah. Aris-arisna aya. Aya di kamarna. Ari eta mawa naon, Din? Ceuk Kang Husna anu nembalan. Kituna teh ditungtungan ku pananya. Bari netep jingjingan dina cekelan Jang Didin. Mawa salin, Kang. Gusti, awas anu rek ngungsi wae maneh mah. Ceuk Kang Husna nyerengeh. Ceuk Jang Didin nurutan nyerengeh. Nyi Iyam mah tibang gogodeg. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru sanggeus amitan heula Jang Didin gura-giru nyampeurkeun Jang Aris di kamarna. Di eta kamar kasampak Jang Aris keur andekak sila dina amparan sajadah anu dijieun tina anyaman pandan. Kituna teh bari satengah gegerendengan ngagorolangkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an. Jang Aris ngalieuk heula mangsa ngadenge reketna sora palupuh teh. Tibang mangut mangsa nampo aya Jang Didin teh sarta anu saterusna mah gura-giru bae nganggeuskeun Al-Qur'an anu keur dibacana. Ari Jang Didin siga anu teu wanieun ngaganggu geek dina tungtung dipan ret paneuteup kana pangsi hideung Jang Aris anu digantungkeun dina galar. Katembong aya anu soek palebah cangkengna. Sakedapan mah Jang Didin unggut-unggutan sorangan. Teu lila antarana Jang Aris rengse maca Al-Qur'anna. Kumaha enggeus dijualna? Tanya Jang Aris. Sanggeus naneudeun Al-Qur'an dina luhureun lomari. Yeh kunaon malah nyengir. Yah, sok api-api atuh da maneh mah. Maksudna ceuk Jang Aris kurang kerung neuteub sobatna. Ontong api-api. Urang mah geus nyaho. Maneh teh si tergos beureum. Ngan gebeg. Nepi ka pohara ngagebegna Jang Aris mah mangsa ngadenge kecapan Jang Didin anu samodel kitu teh gancang ngojengkang heula ngadon mendeutkeun panto sarta gura-giru diuk digigireun anu jadi sobatna. Nyaho ti saha maneh Din? Ceuk Jang Aris semu harewosan. Nya apal tina tagog jeung tina sorana we? Jeung itu deui. Temal Jang Didin kituna teh ditungtungan ku nunjuk kana pangsi hideungna Jang Aris. Rada kurang kerung Jang Aris mah can ngarti meureunan. Tuh, itu soek palebah cangkengna pangsi maneh teh tapak balati. Inget keneh urang mah kajadianana oge. Montong tarik teuing atuh ngomongna. Jadi benernya. Jadi benernya. Manehnya si tergos beureum teh. Ceuk Jang Didin siga nu hayang mastikeun. Heueuh, tapi tong geuruh ka sasahanya. Antuk nama Jang Aris ngaku. Kalem, Rusiah maneh Rusiah urang. Tapi lamun bisa mah antar urang ka guru maneh, hayang guguru euy. Hampura perkara eta mah Din. Guru urang mah teu sambarangan narima murid. Engke oge lamun aya jodona, pasti aya jalana. Jang Didin unggut-unggutan siga nu langsung ngarti. Ari perkara nanyaan Nyi Adah teh kumaha kitu Din? Ceuk Jang Aris buru-buru mengkolkeun wangkongan. Isukan. Tadi urang geus bebeja kanu jadi kolot. Rek indit ti dieu urang mah matak ieu mawa salin oge rek meuting. Tapi naon Din? Hampura Aris. Tadi kapaksa urang teh kudu balaka kanu jadi kolot. Da teu bisa ngabohongna perkara asal muasalna duit anu sakitu lobana teh. Jadi heueuh sakali Din minta hampurannya. Kumaha tuh da? Dibejakeun ladangku kumpul oge teu percayaeun kolot urang mah. Malah nuding ladang maling oi. Sakedapan mah Jang Aris ngan ukur ngahuleng tapi teu lila kituna teh antuk nama Jang Aris unggut-unggutan sorangan. Yeh, cageula nya hei.